warahmatullahi wabarakatuh. Mitra dangu sadaya, alhamdulillah tepang dangu deui sareng mangbarna dina acara ngadongeng. Urang neraskin hanca garapan dongeng anu katunda carios kalayan judul Dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa. Urang teraskin hanca anu katunda waktos dinten kamari. Hanca anu katunda waktos dinten kamari ya teh. Cicing, kunaon ini menimutah teing? Jangan sian ubat na, masanan. Korosak-korosak lumpat mapai kanubala. Ngahaja mabal te mapai jalan biasa. Nu dimaksud sangkan nungudag bingungin. Jeleng-jeleng suhinta jeng si masanan luncatan. Atau dibawa luncat menyerom lah oge sieureun murag. Akhirna muntang kana buuk si masanan. Aduh, muntangan buuk, apeureus. Eren atas ya. Kalah bari digugunyeng, nulumpat jong-jong lumpat nyerom lah ngajenggutan buuk. Lila-lila si masenan telengitin kasaimbangan badan. Barang ngajeleng, ngagaleong, kubra gorobas kana lomang. Ngagulayun kana areui anu pabelit. Nyerom lah ngajerit ari si masenan ngagurinya. Tengah jadog sia, jadi we labuh dele. Paduli taing, aing mata hayang diganong ku sia. Awewe goblog, tebenang dibikanya ah, ye asaan ye. Gablok-gablok nyeromlah dicabokan. Atuh kokoceakan beki tarik si masnan geus bea kasabaranana. Amek ka nyeromlah teh lat poho kana kawajiban. Lain buru-buru lumpat, kalah ngawak-wak nyarekan. Dina kaayaan kitu si toleng anu keur ngabecir lumpat curinghak. Lantaran kumanehna kadenge sora anu jejeritan hawar-hawar. Ari tate geus lumpat maju ngidul reg eureun. Napas nangah hegak sirah na dengdek. Saat ngejeritan, wah mau salah pasti nyerom lah. Aing salah tujuan lumpat ya kuduna kakulon ya. Cek si toleng kalayan tepanjang mikir bareng-bareng lumpat ngajug-jug ke tempat datang na sora. Lumpat dinu poek bari jeng can pati apal kana kaayaan di daerah eta. Nya lumayan rada riweuh pikeun si toleng mah. Tapi sumanget nu mawa kuat teh terus we ngabecir teu nolih kana naon-naon. Akhirna jog anyog ka hiji tempat di dinya geus kadenge deui anu jejeritan. Malah mah diselangku sora anu nyentak bangun amek. Balagug kunaon ari siaga wat bawa deui bisi aya manten anu nyusul. Kitu di antarana nu kadenge ku si toleng. Nyapuguh si toleng teh beuki sumanget, gajleng gorobas-gorobas kana bala. Jeli si toleng rada seukeut pangdengena. Manehna apal kana sora anu ngomong tadi. Jiga-jiga sora mangsuhin ta eta mah. Aneh nah acan modar kitu rek naon los-los ka dieu keun sia. Katayap-katayap si toleng ngadeukeutan kana keur ngaromong. Malah mah kadenge deui anu ngajerit tayalian iwati nyirom lah anu keur barontak ka si masenan da mung dibawa teh. Heab hate si toleng teh panas tegenah ngadenge kitu teh. Untuk kekerot ja jantung wubuh ratug. Kurang ajar, awas ya. Bener gening si masnan jeung suhinta bangsat sia. Beki ditekal ka beki jahat lain hampuraeun kaya kieu bae. Hampura panjang urusanna jeung aing mah yeuh. Gajleng si toleng luncat. Breh nenyo suhinta keur nangtung di sisi lomang. Nulak cangkeng bari melong ka anakna nu dina lomang. Da tadi tas digubrus tea. Si toleng teu ngomong, hiuk ngayunkeun peureup keduk kana walikat suhinta. Aduh. Suhinta ngagoak awakna nolonyong ka hareup. Keur kitu dijejek bobokongna ku si toleng jengkang brus kana lomang. Kokosehan beuheungna ngait kana areui. Aeun Pak, enon. Si masnan kagetun lantaran ngadenge bapana ngagoak. Disusul ku sora anu ngagorobas brek si toleng depa ngahaja ngarah teu kasirieun ku si masnan. Aduh, tulungan bapak, masnan, iya beung kaudan ku aruy, jadoh, jeung walikat nyeri ya. Cek suhinta bari roroesan neangan pamuntangan.
Kunaon atuh Pak anu nyuntrungkeun nya? Mudunan euy, teu ka nyahuan. Si Masnan kapaksa nulungan heula bapana, cul we Nyi Romlah mah diantep heula. Cek pikirna moal ka mana-mana da moal bisaeun mancat sabab gawirna lumayan rada gurawes. Ngan dihandapna kanal ku areuy-areuyan meni ngaguyun. Jadi nuragrag teh teu kungsi kana lemah kasanggap ku areuy. Si Toleng aya kasempetan katejep ngadeukeutan ka deukeut Nyi Romlah. Nu katenyo ngelemeng keur nyarane kana gawir ku si Toleng diharewosan. Nyai, nyai, kadieu, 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 kadieu. Cenah bari nyodorkeun leungeun ka tuhu ngarah Nyi Romlah bisa muntang. Gebeg Nyi Romlah ngarenyag. Gilek malik bari tangah anabre aya nu nolol. Kaciri beungeutna wungkul teu jauh ti manehna aya dampal leungeun nyolodor. Geuwat ka dieu, ya Akang, ya Akang. Cik si Toleng harewos. Mani asa teu tulus digantung Nyi Romlah teh bungah anu taya papadana. Karawak muntang kana leungeun si Toleng gulayun terekel ka luhur si Toleng meniti peparekat muntang nu sabeulah narik Nyi Romlah. Akhirna Nyi Romlah salamet. Gabrug ngarontok ka si Toleng nya puguh meni ngahuleng si Toleng teh. Menang sakedapan mah teu ngomong jajantungna ratu. Lantaran digabrug ku Nyi Romlah meniti peparekat. Ya badua pinareupna ngageduk kana dadana meni karasahaneut. Tapi ras inget dina kaayaan bahaya. Nyai, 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 aduh, ulah kieu ya, aduh, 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 isin atuh, aduh, aduh, aya, aduh, ana milik. Gebeg Nyi Romlah ngarenyag, geuwat ngalesotkeun rangkulanana bari jeung rada kekeureuceuman. Untung harita teh poék ukur tembong ngelemeng hideung. Cacak mun caang mah moal burung katara beungeut Nyi Romlah teh beureum bakat ku era. Punten Kang. Bakat ku atuh abdi teh nuhun engal ka dieu tos si jurig datang deui bari nunjuk kana lomang. Lagaruh keun urang siksa mundur. Si Toleng haharewosan bari napalkeun curug kana biwirna. Nyi Romlah nurut manehna mundur bari murungkut dua leungeun nyeklan pipi nu karasa keneh nyeri urut dicabokan ku si Masnan anu geus mimiti budal amarah. Harita teh si Masnan keur ting arugil jeung bapana. Silih betot aya dina lomang anu remet ku areuy-areuyan. Geus bisa ajeg nangtung pok suhinta ngomong. Ah, teu bogoh kana tong aya nu ngabledag jang. Ye walikat mun asa lesot. Aduh nyeri euy. Kurang ajar. Saanya Pak, jadi gitu. Nya deuing teu kaciri. Kan mae lah, jamak sakitu mah. Ayo bantuan mangku si geulis Pak, urang balik ah. Nam. Dua nana tingkarayap ngadeketan ka urut ragragra Nyi Romlah. Tapi baranggok si Masnan buncelik bakatku heran lantaran Nyi Romlah geus eueuh kari urutna. Hah? Kamana si geulis Pak? Kamana ye eueuh? Ah, becok model eueuh kamana da moal bisaeun hanyat. Kada bisi ka ieu ku kelong. Menang hese capek teh leungit maneh mah kumaha tuh. Suhinta oge melangen bisi leungit. Si Masnan luak riuk panona teu sirikna dibalelal-balelalkeun bakat ku hayang sidik. Nah kamana los na ari Nyi Romlah. Terus gera-gero ka Nyi Romlah. Sedengkeun si Toleng nyerengeh seuri sorangan bari nanyokeun lalampahan si Masnan anu aya di handap. Si Toleng geus siaga rek nyangkalak si Masnan jeung bapana. Cilaka Pak, eueuh Pak. Teangan nu bener. Teangan ka mana geus puguh eueuh? Aduh, buah-buah aya ratu kelong euy. Sanu tadi neungeul ka deweknya. Suhinta kerung manehna ge kaget ngadenge Nyi Romlah eueuh teh. Pasti geus hanyat ti heula, Pak. Hayu ah urang udag, Pak. Ya bener, pasti hanyat sabot maneh nulungan bapa meureun. Nya jiga napa, Pak? Hayu ah. Midra teu panjang mikir terekel si Masnan mancat kana gawir. Maksudna rek nyusul Nyi Romlah lebar mun meunang hese capek kudu leungit. Tapi karek ge nolol sirahna dijejek ku si Toleng ti luhur geduk cengkang brus ragrag di kana lomang. Aduh, ayo kulu. Cek si Masnan bari nyekalan sirahna nyapuguh Suhinta kageuteun. Sing pageuh muntangna atuh pilihan anu kuat, bodo pisan. Eh, bapak mah nyalahkeun wae ka uing. Lain kalesotan ieu mah. Kana hulu aya nu keuna. Nyeri ya Pak, nyeri. Bari ngusapan mun-munan gitu na teh.
Ngadenge kitu teh si Toleng mah ukur nyerengeh bari nitenan si Masnan jeung bapana anu aya keneh dihandap. Sedangkan Nyi Romlah mah ukur bisa ngadengekeun sorana dalalajo ti kajauhan jeung poek. Sok bapa ti heula lah. Mun bapa geus di luhur betot uing. Bapa menjadi walikat jeung bobokong. Cobaan heula tuh, Pak. Deuh, sia mah kakolot teh kagawekeun. Suhin ta LDET. Najan nyeri bobokong oge maksakeun muntang terus mancat lalaunan. Suku nojer ari leungeuna muntang. Beki luhur lol sirahna kahareupeun si Toleng anu geus lila nungguan. Nyeh si Toleng seuri teu asa-asa dijekuk. Mun-munan suhinta dijejek satarikna. Wah! Leang, bro. Rag-rag deui ka deukeut si Masna. Gebeg si Masnan ngarenyag manehna kaget nenyo kitu teh lantaran bapana ge sanasib jeung manehna. Setan alas jurik naon nu ngaganggu ka urang, Pak. Aduh, ulu aing nyeri, Masnan. Anilieur jig maneh mancat deui, Masnan. Aing nyeri hulu ieu deuh. Aduh. Si Masnan kakerot bakat ku amek. Memeh ngayakeun tindakan teh tangah heula. Tapi da eueuh anu nyurigakeun nu katenyo Iwati kakayon nu anger teu robah. Dauna oyag katebak ku angin leutik. Awas ya. Si Masnan pindah. Teu kadinya jalana. Geus meunang anu merenah. Rekel naik rurusuhan dahayang guragiru kaluhur. Tapi si Toleng leuwih kesit. Dalaluasa manehna mah sakilat geus aya luhureun si Masnan. Barang lol sirahna temong, hiu, cebet. Dibabuk keuleungeun ka tuhu. Ah, aja lo. Kubrag. Si Masnan rag-rag deui ka urutna. Humaregung bari ngagurinjal bapana heraneun nenyo kitu teh. Ari si Toleng tekuatkeun ku hayang seuri. Tuluy seuri sorangan rada dipengkek. Gebag si Masnan jeung Suhinta ngarenyag. Lantaran kadenge pisan aya sora nu seuri di luhur. Haturug-turug keur kitu teh kadenge aya anu gegeroan. Yo, Jang Toleng. Jang Toleng. Gegeroan ka si Toleng taya lian Iwati gan Kodir. Anu geus tepi kalebah dinya sabab sarua katarik ku sora anu tinggero. Atuh si Toleng teh geus teu bisa dedemitan ayeuna mah. Sabab geus kagamahan. Yo, ing mah gan. Keur ngaheureuyan cucunguk. Gorobas jawa gan Kodir datang. Kadenge napasna ngahegat jiga nama tas lumpat tari. Ari Nyi Romlah bungaheun nenyo bapana datang teh gancang muru. Karo jadi bapana. Nyai, bagja syukur salamat geulis. Gan Kodir jeung Nyi Romlah suka bungah sedengken si Masnan jeung Suhinta kekerot bakat ku amek. Napsu ngagedur amarah teu kawadahan lantaran geus teu sak deui nu ngaganggu ka manehna teh si Toleng. Edan. Ning si Toleng deui, Pak. Kumaha tuh diri wae edan teh? Kan ngagoda wae. Wah, taya jalan saja, Pak. Iwati kudu perang bebeakan ya. Tarung ngadu jajatan. Bener-bener. Mulai tungtung na ya kene si eta mah. Mata-mata tuh. Mitra. Suhinta tekebat ngomongna terus ngadeukeutan ka si Masnan ngaharewos ngatur siasat. Si Masnan ungut-ungutan tanda nangarti. Geus badami kitu mah si Masnan teu ngomong deui. Malah mah rerencepan mundur terus neangan jalan sejen pikeun hanya ti eta lomang. Hei! Rek kamarana, oi! Rek kamarana sia! Ceuk si Toleng anu tita tadi ngawaskeun ka handap. Najan duaan rerencepan oge teu burung katenyo juringkangna. Tapi nu duaan teu nemalan terus mundur nu akhirna mubus kana kakayon nu aya dina lomang. Si Toleng rada hariwang. Bisi bangsatna teu katangkep. Tapi Toleng teu beakeun akal terus uyup ayap kana taneuh kep kana batu segede peureup. Hiup!
belawar di baledogen korosa belak karena tanah mulung di hiu di baledogen kawas tadi korosa. Aduh alayang tanggung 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 si mas nan suwe sana suwe suwe ni dera tanggung na benang ku batu si doleng. Nyebut suwe jadi soe berjeng acai. Rasakeun sia nyerinya pek sia di balik dog gua aing mah sugan we kena kana huluna. Cik si doleng oyup hayap deui neangan batu keur maledog eta jeung ku apal di nu ngaos geuna dugi ka ngacai aya naon jang cekan kodir nanya ka si toleng bantuan kan. Tuh si Jurig kalabur. Kujanan ku batu sina kena-kena huruna. Ya ya, sogra sogra. Kan kodir nurut kasih toleng. Terus uyup ayap neangan batu geus meunang dibikeun kasih toleng. Atuh belawar belawar si toleng maledogan anu duaan. Bek aya deui nu keuna. Aduh. Kadenge sadanu lumpat kurusukan. Moanya aduh euy. Rasakeun sia modar sugan ku batu. Mitra, si toleng jenggan kodir terus maledogan musuhna. Sedengkeun si masnan jeung suhinta terus usaha. Hayang hanya tidinya nu akhirna kalacat mancat duanana geus hasil bebas tina lomang. Rek duanana eureun bari ngatur siasat. Tekung sinilah gajleng-gajleng ka deket si toleng aya nu luncat wut-wut. Sora bedog disabetkeun gebeg si toleng ngarenya gleplos-plos. Bedog demi lepas ka tukang. Aduh, cilakakan, Jurig datang, bener-bener. Awas nyai bawa lumpat. Cek si toleng ngabejaan ka Gan Kodir. Tapi Gan Kodir telumpat ngan nyeromlah sina mundur ngajauhan. Sakilat Gan Kodir ngalaan sarung anu tita tadi disorenangkeun. Palebat bedog kana beungeutna kilek plos hiu. Ngabutkeun sarung brek. Bedog kagubed ku sarung. Perawak sarung soe. Tapi teu rugi lantaran gerakan musuh kungsi ngaraneg. Didinya Gan Kodir meta. Des jengkang. Suhinta ngajengkang ka tukang blek bujurna kana lemah. Tapi bedog dicekal keneh. Setan alas rasa kejabang sata korejat suhinta hudang deui langsung ngarajang ka Gan Kodir. Tapi bareng jeung kitu si toleng ngagereleng megatan suhinta geduk biti suhinta didupak tolonyong bru namru deket si masnan. Makaning si masnan keur ngahembatkeun bedog rek migas si toleng tarang dua bedog pabentar. Bapak ibu jang. Hah, sugan teh si toleng, kadieu tuh pak. Korejat suhinta geus hudang deui. Manehna geus reueuseun lantaran hampir kakadek ku bedog anakna sedengkeun si toleng jeung Gan Kodir lemor teu mawa pakarang. Kade kan, kade. Si toleng harewos bari ngahegak. Tong sieun, bapa ge bisa ngasa kalieuna ngaladenan cucungung mah. Ah, jenguk mabok mah yeuh tuman. Hei, bangsat. Rasakeun sia. Lamun teu daek mah serahkeun Nyi Romlah dicacah ku aing. Wah, dibere ampun. Sia nu bangsat. Saha nu rek mikeun ka sia? Sok, wani merebut. Yeuh, lengkahan heula bangke aing yeuh. Ceuk si toleng bari nepak dada. Sombong sia. Hiat. At. Hiat. Teu ena. Palebah hiuk cuk. Celeng bedaug si masnan ngaceleng. Oloyong si masnan leungit kasaimbangan geduk di babuk punukna ku Gan Kodir. Bru namru duh. Tapi barang rek ditimpa deui suhinta loncat bari narajang. Ya, jebet. Keuna kana tak-tak Gan Kodir. Heuh, yang nyulung. Gan Kodir jari jegan bru labuh diuk. Si toleng reuwas ngadenge Gan Kodir rubuh. Tapi samemeh ngomong ka manehna. Aya suhinta nu kacida amekeunana geus mali ka manehna. Heat tambah sukuna nyamber kana dada. Aduh, naon eta euy? Si toleng kaget gilek awakna ngagilek plos dambal suku suhinta mi lepas.
breh bitis nyalang kadar ke hareupeunana, tiasa-asa geup ditewak kedua leungeun. Langsung dikedut sekaligus tolonyong bus. Suintara gerak-gerik karena lomang anu tadi. Nah gubrag karena gulungan areuy. Porsi. Rag-rag oi puas ya puas. Eh lah jamane rasain sih ya. Rasain lu. Cek si toleng bari melongkana nempo suhinta anu rag-rag deui. Ari si Masnan anu tadi dibabuk punuk ku Gan Kodir ngorejat hudang. Hatena panas ngadenge kitu teh. Kerongga gorowok bakat ku amek. Setan alas. Dipodaran si kuaing. Iyat. Gajleng. Si Masnan luncat narajang si toleng ti tukang. Gebeg si toleng ngarenya greuwas. Gancang ngadepong bari malik. Piur si Masnan milepas. Kuak ngoceak lantaran tadi teh luncat bari rek ngajejek. Ari ayeuna nu dijejek nengelok. Atuh langsung we kana lomang deui wae. Brus ka deukeut bapana untung teu ngagalei suhinda oge. Aduh, ah jadoh katipu. Si Masnan gugulutus. Hei, puas ya. Raosnya. Bilujeng. Sakit woi. Mending ngegaje dong didinya ku aing rek biruan kerepes. Si toleng seuri mitra asa sugemah hatena teh. Kocapkeun suhinta jeung si Masnan beuki amek narima kajadian kitu teh. Manak omong ngadenge omongan si toleng mah hate panas huntuna kekerot. Panon molotot tapi amek nyedek tanaga midek lantaran kanyataanana mah manehna anu eleh. Aduh, wajah nyeri pak, kumaha ya, ayah bagian terdahul aja. Ah, aduh, berapa pengharapan, ayah kena waktu. Ayo, kurang hanya dey, pirak kurek, eleh kupan dari si toleng, ayo naik. Nyayu atuh pak, dah si romlah kuduk kabawa ya munde, Kang Jalil bakal ngamek. Geus badami kitu dua nana, ting korejat dey rek mancat kawas tadi. Tapi si toleng jeung Gan Kodir geus gugap deui kana batu tuluy dibaledogeun kana duaan. Kan hanya kala ieu nama eueuh anu keuna. Akhirna si Masnan jeung Suhinta geus haranyat deui sarta geus siap-siap rek narajang deui ka si toleng. Sabab keukeuh hayang mawa Nyi Romlah setor keuneun ka si Jalil. Tapi samemeh maksud jeung tujuan si Masnan ka hontal. Brai aya cahaya obor jeung kadenge sora jalma meni recok. Horeng si mana horeng, RT jeung kanca-kancana geus rengse mareuman seuneu langsung milu nyusul. Kadengena mah aya kana 20 urang najaba samakta pakarangna. Kangaranan rek ngudag bapa maling nya puguh si Masnan jeung Suhinta ngarenya kaget. Rek narajang ge ngarengkok deui. Cilaka pa. Nu sajen daratang minta datang manten pak ya. Wah kuat ayo meninggal lumbat. Ayo lumbat. Cek Suhinta bari nepak kana tak-tak anakna. Tepanjang mikir deui da ngarumasakeun hengker belecek duanana lalumpat. Samemeh amprok jeung noloba duanana tinggara jeng. Sieuneun ari nenyolobaan mah. Kapaksa Nyi Romlah teu kabawa sabab teu wani adu hareupan jeung urang cirangrang. Kocapkeun RT jeung kanca-kanca na. Geus tarpi kadinya obor ngagebur kaayaan jadi caang breh si toleng jeung Gan Kodir ting bedega melongkana lomang. Teu jauh ti dinya aya Nyi Romlah cameot sorangan bakat kusieun. Gan, kumaha Gan? Mana si Aikan? Cek RT ujug-ujug nanya kitu. Geuning RT nyusuh. Duh, mun tia tadi meureun anu garelo teh katangkep. Ayeuna mah lapor ka labur tuh. Kumaha si Aikan? Selamat, selamat, alhamdulillah. Rob sarerea ngariung marlong ka Nyi Romlah. Anu beungeutna gareuneuk sabab kungsi dicabokan ku si Masnan pakaian rangsak buku karusut. Tapi najan kitu ge hatena bungah muji syukur ka Yang Agung lantaran bebas tina balai, tetului dibawa kabur kunu jahat. Gan Kodir nerangkeun ka sarerea yen nu geus hasil megatan musuh teh si toleng deui bae. Oh, benar. Uing nu pangheulana mangihan mah.
tapi kersaning nu kawasa da geuning diparengkeun bet ti gubrus jelema teh. Teuing kumaha eta mimiti nama? Iwatu Nyi Rom lah we nu terangkeun teh. Cek si Toleng manehna mungeun disebut boga jasa sorangan. Nya kumaha tuh make ti gubrus kana lomang? RT ngareret ka Nyi Rom lah. Duh kada abdi mata terang. Bujeng-bujeng ninggal jalan poe kue nu aya, jadi kawer deui. Ngan abdi teu cicing babadug ka si Mas Nan Gejul. Lah geus aya mah da geus puguh salamet, hayu urang baralik, keun bae nu jahatna mah kabur oge. Geus kanyahoan imahna, mun aya kawani teh mah kari datang ka tempat dumugna, keun da geus reng si hayu urang ka imah. Ceuk Gan Kodir bari ngareret ka Nyi Rom lah. Atuh teu aya anu ngabantah da jeung nya na ayeuna mah nu malingna geus kanyahoan, nyata na si Mas Nan jeung bapana. Mun aya niat rek balitungan teh mah teu kudu hese da geus puguh imah balehna. Bral sarerea miang, ngaleut mah pajalan terobosan, dicaangan ku obor anu ngagebur hurung, haseupna mulek ka luhur, angin peuting ngahiliwir jajab nu mulang ka lemur cirang-ngerang. Bari leumpang teh teu waleh galecok ngobrol, nyaritakeun kajadian anu tadi, ngeunaan kahuruan jeung leungitna Nyi Rom lah, sarerea oge sapamedegan, yen leuwih teh dihaja aya nu ngaduruk, nu maksudna sangka nu boga imah balanga. Akhirna, jog anjog anu dijug-jug, netas nareangan Nyi Rom lah ngagimung di buruan imah Gan Kodir, tatangga jul-jul narempo bari reang naranyakeun. Sedengkeun Ibu Kodir kacida bungaheunana, Nyi Rom lah teh mani digalentoran bakat ku atoh. Si Toleng ngabaheuhay dina korsi, pakeanana kalotor tapi hatena sugema sabab hasil nulungan Nyi Rom lah. Tadi mah mani geus tagiwur hatena teh sok sieun gagal henteu kasusul. RT, kumaha kahuruan teh? Teu mapaé ka nu sajen. Alhamdulillah tiasa diunggulan kan, malih mah pare oge. Sapalih ka puluk, dangan ka duruk luhur lawungkul, nanging enjing mah. Kapaksa kada di poewe, margi ka banjuran cai. Keun bae sakitu ge aya kene milik. Teu bea kabeh, duh tadi nama hati kuring meni samagaha sok seun. Si Nyai teu kasusul. Leuit bea ku seuneu. Cuman saya nawe aya Jang Toleng. Nyai teu atuh da ku kuring mah teu kaudag. Mitra, peuting eta si Toleng sohor deui bae. Jadi bukur catur urang lemur, jadi bahan carita balarea, lantaran geus hasil deui bae nulungan Nyi Rom lah. Ngan pikeun si Toleng mah jadi bingung, lantaran hatena jadi melang ka Nyi Rom lah, ku kajadian tadi geus karong pibalukareunana, si Jalil teh geus tangtu neuteuli, mangkading tadi beurang manehna geus ngomong ka Gan Kodir, yen isukan rek balik heula ka lemur dungus. Tah Jang, kahariwang bapa geus bukti si Jalil jeung anak buahna datang deui ka dieu, ku kituna omat ulah awak ka mana-mana sabab bapa teu aya panyalindungan. Ceuk Gan Kodir ka si Toleng mani keukeuh nyarek ini. Si Toleng teu ngomong manehna ukur ngahuleng. Bingung anu teu mangih tungtung, susah anu taya hinggana. Lantaran sarua beuratna, sarua pentingna watak bingung milihna. Tapi dipikir panjang geus leureuh tina kacape mah terus kacai rek bebersih kitu deui Gan Kodir jeung nu sejena sedengkeun Nyi Rom lah mah pada ngariung keneh. Cag tuna heula. Ayeuna urang kocapkeun si Mas Nan jeung bapana deui. Harita teh kebat lumampah bari mawa hate nu hanyeulu. Lantaran meunang hese cape ngakalan teh kalah karebut deui ku batur. Tanaga meh beak awak nyereri pikiran bingung lantaran geus tangtu Jalil bakal ngambek ka manehna. Harita teh kaayaan peuting beki jempling. Mana komo jauh ti pilemuran mah rehe simpe mani calomrek nu kadenge ukur sora cari cangkas atawa babence. Sakali-kalieun sok kadenge sora lonok. Alah gagah total ieu mah ya. Kumaha tanggung jawabna? Nya dalah di kumaha tuh, Pak? Geus kajadina pokona mah mun eueuh si Toleng mah pasti hasil. Ah, ngarepasi eta wae panghalang kumaha nya pa jadi lieur yeuh. Maneh, nu kitu teh mah belegug. Ih, tong nyalakeun wae ka uing atuh, Pak. Kumaha tuh? Si Rom lah teh galak tenagana rosana keur deui. Uing tepi ka labuh pan. Lamun teu labuh mah aman-aman saja, Pak. Kumaha tanggung jawabna ka si Jalil atuh?
Beca ke desa ayah-ayah ari geus kumaha deui atuh. Heeh, kitu-kitu atuh, Mitra. Kebat lampana si Masnan jeung bapana. Ayeuna mah geus teu lumpat leumpang biasa ka Wasasari, malah mah maninggaleng hoy. Lantaran geus beak tanaga jaba awak nyareri balas dijejekan ku si Toleng. Barang tepi ka hiji tempat, gok tepung jeung anu marawa obor. Kacirina mah moal kurang ti 8 jelema, ngaleut mapai jalan satapak, reg si Masnan jeung bapana eureun, kaget nenyeun nu ngaleut teh ngan mustahil ari baladgan Kodir mah dageus misah lembur. Ai, sahanya, Pak. Lah, paling ge anu rek ngobor belut. Tapi tuh, bajuna kawas jawara marawa bedog. Jawara mah tarawa moal obor. Kumaha tuh? Sok maju udah mau naon-naon, bet borangan teuing. Si Masnan ngahuleng sakedeung. Tapi akhirna di hatean ku bapana mah terus maju deui beuki lila beuki deukeut jeung nu marawa obor. Malah mah caangna geus tepi ka manehna. Gok pasaranog pisan reg nu marawa obor teh eureun ting eulegeug ting polohok melong ka si Masnan jeung Suhinta. Bah, bener yeuh, bener tah si Bangsat. Cek eta jalma nu tayalian iwati si Juheb. Jeung Bah Jora katut rombonganna nu geus kalaporan ku urang lemur yen anak buah si Jalil geus mulai yaban deui. Ah, bener oi. Ya beudang oi, beudang oi, beudang. Cek hiji kolot anu nangtung di tengah aleutan. Atuh nu sejenna ge langsung taki-taki lantaran geus kanyahoan. Yen nu keur diteangan teh tepung di dinya. Ari si Masnan jeung Suhinta ngarenyag kaget lantaran aya anu ngomong kitu si Masnan unur-unuran. Suhinta kekerot nahan amarah sabab geus gok deui bae jeung musuhna. Beuki karasa yen hirup mawa lampah nu teu bener teh berat. Pak musuh, lumajang lumbat. Gajleng belecek. Duanana lalumpat korobas-korobas kanu bala meniting belecir. Gerobah Jora ngagorowok nitah ngudag ka anak buahna. Uriak kabeh buyar lalumpat patarik-tarik hayang nyusul si Masnan jeung bapana. Pes-pes obor pareum teu kuatun dibawa lumpat gancang. Tapi teu matak jadi panghalang. Lantaran anak buah Bah Jora geus arasa kelatihan. Malah mah bari jeung tinggarero silibejaan jeung baturna katurug-turug. Geus arapaleun tempat atuh teu ieu aya kasulitan pikeun anak buah Bah Jora mah. Jelang gorobas-gorobas jog anyog ka sawah garing. Korebat cileg Bah Jora megatan anu keur lumpat. Kalayan teu loba omong seak ngarengkas suku si Masnan geduk jurulit plug. Ah! Kuritik-kuritik si Masnan gugulingan bari ngagoak. Gebeg Suhinta ngarenyag manehna geus milepas ka hareup. Tapi ngadenge anakna ngagoak mah balik deui bari kakerot. Barang gok Bah Jora geus nulak canggeng. Ayo maju siap. Ulah gabur darinya menjago lajenan aing ye. Cek Bah Jora bari gugupai. Nyel Suhinta ambek. Untuna kekerot panona nepi ka molotot aduh. Setan atah sasya teh hayang modar. Cek Suhinta bari maju ngadeketan ka Bah Jora. Ari si Masnan geus ngorejat deui hudang siaga pikeun nyang hareupan musuh. Aing nu gadalah Bah Jora. Aing nu geus siaga pikeun nyang kalak awak sia gajaba meunang. Sia serah bongkogan. Aing moal dikumaha hayo. Mending ge pasrah sia. Urang ngajar ngahina sia. Pikeun aing caduh mungkuk haram dempak. Lamun kudu talu ka manusia pantar sia. Hayo maju. Nyol Bah Jora amek. Geus teu hayang nanya deui. Bongan Suhinta ngomongna sombong. Serepet ngalugas bedog hiuk-hiuk dibubat babit bari ngagero. Yeah, moal jaran sia tanya aya. Jreng. Plos, jreng plos. Suhinta bisana keur nyingkahan panarajang teh. Nu akhirna geur tarung patutunggalan silih sabet silih gitik silih tajong silih tonyok. Si Masnan teu tega nenyo bapana pak-pik-pak sorangan. Srog maju bari ngadodoho Bah Jora. Telila solontot Bah Jora ka hareup jiga anu salaton. Modar sesetanya. Buak, buak.
bahjora namru bari ngahargung. Ayuh, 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 ayuh. Cileng si Juheb maju. Manehna karek datang kadinya. Manengan sajorelat nyabetkin bedogna kasih masnan. Hiuk, lepos, bedog milepas kagigir. Si masnan cengkat rek malik narajang tapi Suheb oge rikat. Suku katuhuna dijejekeun geduk kana dada. Jari jeug ungkeun dreg eureun bari ngahega. Urang aja rasa geus babar saing setan. Suhin tak panas hatena. Lantaran nenyo anakna kabeunangan. Seak narajang ka si Juheb. Tapi lep bos. Bos. Kemana? Eueuh nu keuna. Bareng jeung kitu Rob balad bahjora daratang ka BG di dinya. Teu kudu ngadaguan pare entah apa heula-heula maju bari tinggar Rob mata ketir. Gabag Suhinta jeung si Masnan ngarenyag seber ni nyolobaan mah. Harita teh Suhinta keur narajang ka si Juheb. Hatena jadi kabeng bat rada balangah koreyat bahjora anu tadi namru hudang. Hiuk. Cekuk. Bedau geuna kana tak-tak Suhinta. Dalik deug ungkad. Pak, kunaon pak? Si Masnan ngagerok kaget. Kajleng luncat rek nulungan bapana tapi siak gedu. Aya nu nunjal kana angin bru namru. Suk, aya bedau kana dada kerereng beus. Bedau kana taneuh. Si Masnan ngahega korejat hudang deui anabreh manehna dikepung. Eueuh lalongkrang pikeun ngejat. Yang lumpat, lumpat. Cek Suhinta nitah lompat ka si Masnan nu keur cungas cingeus bingungeun. Jor bisa makabur. Engke di babad ku aing. Cek bahjora bari seak nyabetkeun deui bedog ka Suhinta. Tapi jeleng Suhinta loncat bari nyekelan tatu. Plos plos teu aya anu keuna. Seak seak. Sajana rajang atuh Suhinta beuki riweuheun. Makaning si Masnan geus kakepung deh. Ya, lompat, lompat. Si Masnan car ngagugu kalah seberut nubruk anu ngepung manehna. Niat rek nulungan bapakna. Tapi bek. Kana punuk aya nu keuna karasa seueul mata klieur. Ah, ma. Si Masnan ngudupruk bari nyebut ma. Ingat ka si emana. Atuh Suhinta beuki malangeun ka anakna manehna geus teu mikirkeun kasalametan sorangan. Gajleng luncat nembus barisan musuh anu ngepung manehna. Awas baba jokonya oi. Cacap omongan bahjora kolebat hiuk-hiuk. Sababaraha urang nyabetkeun bedog ka Suhinta. Wah! Kereleng gugulingan Suhinta teh hiuk. Beres aya anu keuna kana beuteung. Koceak Suhinta ngagero bari nitah kabur ka si Masnan. Kebeg si Masnan ngarenyag sakilat manehna boga ilham. Lamun manehna maju geus tangtu cilaka sarerea. Hiji-hijina jalan iwati kudu lumpat lapor ka si Jalil. Cilaka, aing kudu kabur, moal kuat, moal kuat, moal. Cacap pikiran kitu gajleng nubruk nu ngahalangan ngagunakeun kakuatan saaya-aya. Hiuk cebet jengkang anak buah bahjora namru saurang. Kolebat pulang bang si Masnan lompat meniti babaranting. Tisirik na notog-notogun mane. Ujag, ujag, eh, ujag, kurang siang aja dong, eh, ujag. Bahjora gogorowokan ka anak buah na. Pelecet limaan nyusul. Nyatana nyusul si Masnan bari tinggaroro nangtang si Masnan. Tapi si Masnan geus eueuh sumanget pikeun tarung. Kalah sieun we nu aya lompat na beki tarik. Kocapkeun Suhinta nu diriung ku bahjora jeung anak buah na. Umaregung tatu dina awakna aya sababaraha liang tak-tak dewang walikat bocok leungeun raheut beuteung katiir ku bedog musuh getih ngabayabah kana taneuh garing kulang-kuling bari humaregung. Suhinta muringis nahan kenyeri getih beki juuh kaluar tina tatu na Rob opatan ngariung ka Suhinta. Hei bangsa jangan sia. Jawab sia memeh modar. Kitu cek bahjora bari nulak cangkeng.
tapi nu ditanya teu nemalan boro-boro ngurus pananya batur. Ku ngarasakeun ka nyeri oge geus ripuh malah mah tetenyoan geus teu puguh raranyai kararoneng. Ceuli asa katorekan sakujur awaknya reri. Ari abah teh kudu ditanya bah, da uing mah apa eta teh? Abah di belot nasya gitu. Nilik kana sorana mah jiga anak buah si Jalil teh geuning. Nu kolotna teh ngaranna Suhinta, bapana si Masnan, urang lembur dungus tak gitu bah. Can berjaya bah masya anu mawa kayu abi. Cikurungkeun ngarah ka tenyo beungeutna euy. Bray aya cahaya anu ngahurungkeun kayu api. Atuh di dinya jadi caang utamana deukeut Suhinta. Breh katara kalayan jelas beungeut Suhinta kaciri ku Bahjora jeung si Juheb. Yuk aya angin. Pas seuneu pareum deui. Tuh bah, bapana si Masnan ieu mah. Benar ieu teh anak buah si Jalil. Gagal jahat jeung jelangeus maneh eueuh euy na sia. Tapi kan baik dah geus benang sarta namru mah bisa ngecengkat deh yoi. Cek Bahjora bari ngasupkan bedog karena sarang kana. Kumari geus kieu bah? Gak dong bawa kanemur. Mengga bah, mengga. Harita kene Suhinta dipayang kuduaan. Rek dibawa ka lemur. Suhinta teu bisa walakaya ingetanana geus selang-seling. Loba teuing kaluar getih. Sedangkan anak buah Bahjora nu sejena geus baralik deui lantaran teu hasil sabab si Masnan geus kabur jauh manten henteu kasusul. Embae kabur hiji mah sugan we kapokeun. Cek Bahjora bari ngagandeang leumpang. Sugema meunang hiji oge lantaran bangsat anu sok ngagalaksak ka pilemuran geus aya anu beunang. Barang tepi ka lembur harita teh geus kongkorongok hayam. Mana horeng geus nincak kana janari leutik. Tapi najan bari jeung kitu teu burung loba jalma anu bijil lantaran ngadenge aya anu ribut. Ari Suhinta teu kuatin loba teuing kaluar getih manehna maot di satengahing perjalanan. Atuh datang ka lembur teh karilayona. Bahjora jeung kanca-kancana bingung. Nah kudu dikumahakeun eta layon teh. Rek dikubur da puguh aya kulawargana ari henteu. Bisi eueuh nu datang da puguh jelema jahat moal aya anu ngaku Iwati si Masnan. Akhirna badami jeung para inohong di dinya yen layon Suhinta rek dikubur di dinya bae. Ngan mun aya kulawargana nyusul rek dituduhkeun. Geus satuju sarerea mah prak di pulasara sakumaha mistina. Cag urang tuna heula. Urang caturkeun si Masnan. Harita teh basa lumpat ningalkeun pakalangan di beberi ku anak buah Bahjora. Tapi teu kasusul lantaran teu kapanggih da nyumput. Barang geus yakin teu aya anu ngudag. Si Masnan nuturkeun paneuri balik deui ka urut tadi lantaran panasaran karena nasib nu jadi bapana. Barang geus kanyahoan yen bapana dibawa ku Bahjora, tuluy manehna balik deui ningalkeun lembur Bahjora. Hatena ngagremet panas, sedih jeung hanyelu rupa-rupa parasaan ngagulung ngajadi hiji. Kurang ajar setan teh jahat jeung talanges. Rasakeun si aing ge moal cicingeun. Hutang pati, hutang getih bayar getih, hutang nyawa kudu dibayar ku nyawa. Najan rup ku padung, rap ku lemah. Kaurugan taneuh beureum oge, aing moal poho satungtung can modaran si Jora. Awas, awas rasakeun. Si Masnan beuki ngageremet, huntu kekerot, ngagedi gelempang bari mawa hate anu bagegel. Sedih ditinggalkeun ku bapana. Kanenge bae sorana basa keur humaregung sarta nitah lumpat ka manehna. Najan tadi teu pati caang, tapi kaciri kalemengna basa ngagubrag pada neungeulan. Gancangna carita, si Masnan geus tepi ka hiji pasir, pasir anu geus dikawasa ku Jalil. Eueuh jalma nu wani ngagugat sabab tanah eta lolobana milik Haji Uya nu geus perlaya.
Si Mas Nan ngalenghoi lempang awak nalungse kesang nangucur. Kayaan geus brai-braian tereh berang. Manuk sairan recet di sarada patemalan jeung baturna. Di wetan fajar geus hibar jangjang peuting geus ngalingkup kasinglidkeun cahya balebat. Reg si Mas Nan eureun awakna asa tamah lungse. Manehna teu ujug-ujug asup ka pakarangan. Nanggeup tuur di luar ngahuleng miraga meneng. Bingung kudua kutilu, sirahna asa lieur, hatena panas. Maari aing pasti dicarekan ku Kang Jalil, sabab teu hasil mawa si Romlah. Tapi ah, da aing geus usaha sakuat tanaga aing geus loba ngorbankeun tanaga jeung waktu, malah tapi kang ngorbankeun nyawa bapa deh. Cek si Mas Nan bari terus nangtung lalaunan. Lelempangan ngarah pikiran tebutak teing bari nungguan berang. Nu akhirna berai caang ngebrak metak seger. Langit lenglang daya aling-aling manuk recet bisarada. Jujukutan baraseh ku cai ibun. Blus si Mas Nan kajero pakarangan. Langsung muru kalawang imah. Cek taksiran si Mas Nan mah. Si Jalil jeung Nini Kucir teh sararekene. Ari gok mata kaget duanana geus saragedang dan keur ngarinum cai kopi, malah madatang-datang tepok si Jalil nanya bari molotot. Mas Nan, kunaon sia teu urang giru ka jero ha? Kunaon kalah Kang Ajeruk di luar? Atuh. Bari molotot amek keunaker. Atuh mani ngahulang si Mas Nan teh. Tenyana geuning Jalil teh bet nyahoan. Hate si Mas Nan ngarentet beki sieun we keur mah cita tadi ge geus keueung. Ayeuna ngadenge kitu atuh mani ngalaket teh hate teh. Gek si Mas Nan diuk. Bingung kuring teh Kang. Bingung kunaon jeung di mana bapa maneh atuh. Si Mas Nan kaleked naker arek nemalan teh. Asa hoream nyarita sedengkeun Nini Kucir mureleng ka si Mas Nan. Jiga nu hayang ngarekep ngancan pipilueun ngomong manehna mah kalah regot nginum deui. Mas Nan, kunaon ari sia bet jadi kieu atuh? Kang, bapa kuring tiwas Kang. Dipergasa ku bahjora jeung baladna. Lalicik jelema teh Kang. Rajen tewarani main rempugan bapak kuring raca ku tabak bedog. Tapi kaguyang getih ari pek teh layona di barawa deh Kang. Sedih kuring teh Kang, sedih. Kebeg. Jalil ngarenyag kaget, reuwas ngadenge beja kitu mah. Yo bener Mas Nan. Ari Akang pida ku kuring bohong. Nyaan Kang, nyaan. Di mana tepung jeung si kablok atuh? Di perjalanan Kang. Samulang nanti lembur cirang-rang. Kumaha Nyi Romlah atuh? Kieu Kang. Dangukeun gerak Kang. Ku abdi bek caritakeun Kang. Ku abdi didongengkeun. Nya sok dongengkeun ka dewek atuh. Kumaha mimitina atuh? Mun kieu gerak Kang. Sok Kang kaparayun sadayana Kang. Kablog atuh sia mah nurutan tukang dongeng atuh. Teu lucu sia tukang dongeng mah teu meunang seuri atuh. Sok buru-buru bisi kaburu neng nong atuh. Hanya akal mitra kabujeng neng nong dugi ka diheula Kang Edin dan ayeuna dedemit Curug Sang Hyang karangan Ki Leuksa anu didongengkeun deui ku Mang Barna. Nuhun kana perhatosanana, hapunten samudaya kalepatan. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.